Sampurasun baraya, uningan teu Jalan Asia Afrika. Jalan Asia Afrika di dayeuh Bandung, lain ukur jalan biasa, tapi mangrupa saksi sajarah penting anu ngahubungkeun antara waktu Bihari jeung Kiwari. Nah, ieu jalan pernahna di puseur dayeuh sarta kaceluk minangka tempat lumangsungna Konferensi Asia Afrika tahun 1855. Eta mangrupa hiji kajadian sajarah anu ngumpulkeun pamimpin ti nagara-nagara Asia jeung Afrika pikeun silih nguatkeun dina perjuangan mawa kamardikaan. Nah, nepi ka ayeuna seungitna sajarah masih karasa ditandaan ku deretan gedong baheula anu arsitekturna agreng saperti Gedong Merdeka, Museum Konferensi Asia Afrika, jeung sababaraha hotel heubeul anu masih ngamumule kasang tukang sajarahna. Di sapanjang jalan, urang bisa ngarasakeun atmosfer dayeuh Bandung zaman heubeul anu awor jeung suasana modern. Nyampak trotoar anu rapih, lampu-lampu gaya klasik, jeung patung-patung anu nyaritakeun perjuangan. Jalan Asia Afrika Kiwari jadi salah sahiji ikon wisata dayeuh Bandung, tempat anu dipikaresep pikeun nyokot momen dina potret, mikirkeun deui sajarah perjuangan, sarta ngarasakeun kahirupan dayeuh nu pinuh ku makna. Leuwih ti sakadar jalan, ieu teh ciciren kakuatan, kasatuan, jeung warisan diplomasi nu kacida pentingna pikeun rahayat Indonesia jeung dunia. Kukituna, hayu urang mumule sajarah, jas merah, jangan melupakan sajarah. Hurip Sunda!